Minangka wangun kolaborasi antara mitra jeng akademisi, TIBKO ngalakonan rukun gawe, jeng sekolah bisnis manajemen atau SBM ITB, dina tarekah nyitaken ahli data di sakuliah Indonesia. Eta rukun gawe teh di pitembeyan ngaliwatan prak-prakan nanda nota kasapukan di auditorium SBM ITB Pue Salasa Berang. diwari hawa zaman digitalisasi Ges mimiti karasa utamaan nilik Kanaryana jalma anu make internet dinamang pirang Widang Kitu Dei Dina Widang bisnis eta kayan teh mawa pengaruh anu Hde lebah ngarojong tumbuh na ekonomi Indonesiasjanan Kitu eta H masih ke gejt lebah kaparilan manusana Dina Widang data katu teknologi ko bisnis manajemen ITB selaku Fakultas Anudia Degenddu masyarakat Elmu Humanora Catut Manajemen Mayen ngaronjatkan kualitas ikanana. begitunya SBMITB ngalaporan kolaborasi bebarennganjeng tip software Singapura Anu diitetembeyar ngaliwatanprakprakkanan dan otaka sabukan di auditorium SBM ITB poe Salasa Berang. tip go selaku pausahaan anunyagaken infrastrukturpiranti lunak Boga target utama Dina Widang industri telekomunikasi Turta Perbankan Anu Abuhanana bisnis digital Boga kapunjulan daya saing piken pelanggan upama mampu mengidentifikasi sike jenglaku lampa pelanggan Nubaroga bisnis bisa nyagaken tawaran khusus Dina waktu Anu mena. Kita tahu Indonesia sendiri pemerintah sudah mencanangkan 2020 itu sampai 2025 kita going into digital ya dan kita udah lihat industri juga berubah sedemikian cepat. Kalau kita bicara sharing economy it happens as we speak now, Gojek, Uber dan sebagainya. Kita kita lihat ada potensi juga skill yang harus di catch up ya dan. Uh, bisa dikatakan ini adalah semacam sinergi antara institusi akademis dengan praktisi uh, industri dan praktisi sehingga uh, ada energi untuk memfulfill gap dan kita juga mencari talent ya dan menyiapkan uh, Indonesia sendiri menghadapi digital ya Eta Rukun Gawete boga udagan pikeun ngaberdayakeun mahasiswa ngaliwatan lokakarya program magang, sarta pelatihan kalawan basis praktek, Naliwatan kapargilan tekknologi anU penting Tour relevan piken karir di Rina Jaga Kaharepna. Eta Rukungawei SBM IT Berejeng Tibgo salahku wujud kolaborasi akademisi Jeng Mitrate dipeliharap mampu jadi sirung Ting pucunghulna para ahli data di Indonesia. Dinda Rizskiana Budi Hartati Bandung TV.